Hayang pundut euy. Meuli atuh bos. Entah apa euy? Bos teh kerek ieu bos. Ribuan geus teu boga duit euy. Teu boga duit ya. Heeh. Entah bako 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 bako. Bako mah loba bos. Mana? Ya geus leuwih lumayan. Bako wae. Bako turun di dinya lu kok. Gampang bako. Kebal. Oh, mantap ieu mah euy. Bako cap wayang teh. Cap wayang. Bako cap wayang euy. Mantap bos. Nah, saya parkiran bos. Aduh, tetap peser bos. Yang kita urang yang geus teu kabeli rokok, teu kabeli papir-papir acan. Mah kakari kabeli nu kieu wungkul papir mah can kabeli bos. Sera ieu ieu lah ong papir ongko ieu da moal gede da eueuh papir. Gaduh papir namanya. Aya papir mah ieu lah, ongko ieu we. Nyuruh atuh ji. Kieu papir teh bos nu bos bae. Papir nu murah nah ieu teh papir teh. Murah. Heeh, da eueuh deui itu da. Oh, nah. Kuat atuh ngebako urang nanya. Bako. Lain ya urang di lihat di di Aceh euy. Ada kan papir aslina kadeukeun bako super bako. Arek ngabako? Mana eueuh eta na ge? Tong ngobating eta tanah. Oh, nya nya papir mah nya. Urang nih anu datar bos euy. Tuh kana eta tah. Ah, air papir nu murah mah kieu nya. Untung bukan teu kabeli papir. Tetuman papir kieu bos euy. Heeh. Mana kesolin teh? Buhan kesolin. Ah, buhan kesolin. Kesolin. Goreng nak goreng papir. Ah, kesolin teh. Atuh moal tulus nya. Moal tulus aduh. Bar kabelum duit. Heeh. Aya papir kabeli eueuh gasolin. Ah, aing mah kumaha? Gasolina orang meuli gasolina. Papir goreng ge piceun lah heuh. Heuh, piceun. Lah, ngomong lah papir goreng gitu mah. Papiran mah awal sama teu. Cokotan duitna ongko balikeun kana papir. Papir gasolin. Ya, abi hani pokona ya. Aruh teh. Yuk nyala yuk, kan gawe deui lah. Salat euy. Kemana itu, Bos? Gawe deui itu. Salat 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 salat. Terima kasih yang sudah nonton di channel kami, channel kami di NCP 174. 174. Jangan lupa like, jangan lupa like, komen, komen, subscribe, subscribe, subscribe. Naon sih? Subscribe. Subscribe. Subscribe.